Tos, Pak Widey, ayah waktu mulia, bulan Rajab, Syahrullah disebutna. Ayah tempat mulia, Baitullah. Ayah hiji deui, tingkah mulia. Mana tingkah mulia penting ayeuna urang keur pangajian? Ieu teh tingkah mulia. Lamun dibanding-banding ti antara nu tilu, mana pangmulyana? Eueuh nu pangmulyana kajaba tingkah mulia. Al-fadilah al-muta'alliqah bi nafsil ibadah. Fadilah nu aya kaitanana jeung zat yah ibadah. Mana fadilah nu aya kaitan jeung zat yah ibadah? Ilmu. Kamuliaan ilmu hubunganana jeung ibadah. Dan jelema ibadah teu make ilmu, malain ibadah pagawean hungkul. Aula minal fadilah al-muta'alliqah bi makaniha aw bi waqtiha, leuwih utama tinimbang fadilah nu aya kaitanana jeung waktu atawa tempat ibadah. Masjid tempat mulia, Rojab waktu mulia, tapi naon hartina masjid lamun bapa asup ka masjid ngadon sare. Mending keneh init ka pasar, nu ceuk batur tempat panggorengan tapi di pasar ngaji, ieu mah. Maka kamuliaan waktu eleh ku kamuliaan tingkah. Kamuliaan tempat eleh ku kamuliaan tingkah. Rajab waktu mulia, itung-itung poe Senen poe pasar. Naon hartina Senen poe pasar, mun urang dieu teu milu dagang di pasar, da moal meunang bari. Tah hartos. Sanajan Rajab datang urang teu ngamulyakeun Rajab, moal meunang barokah Rajab. Sanajan ngadua hayo-hayohan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Syakban. Mana datang Rajab puasa hante, datang Rajab sodako hante, datang Rajab ngaji hante, misi ngadua hayo-hayohan, moal meunang barokah. Misi tenyebutkan Allahumma barik lana fi Rajab wa Syakban. Datang Rajab puasa, datang Rajab sodako, datang Rajab getol ngajitah, si eta nu meunang barokah dina bulan Rajab.